mobil box di Jalan Pasir Panjang. Tijuralit tijeng jehe tisereule ieu. Ngajeng jehe kene sampaikan ka ayeuna. Aduh Gusti karunya teuing. Tos dinten 3 wenginya. Aduh. Gusti nu agung. Karunya teuing ieu Bapak supir ieu. Eta nu jadi perotnya ka ditu nya. Pokoknya mah kudu jadi 3 juta ya mah.